Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum ajwaja ajwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dalika la ayati liqaumihi yatafakkarun. Al-ayah. Hadiratul mukarramin, para alim ulama, para ustad, niwa ustadah, anu dipihurmat, keluarga besar, keluarga Jembar, keluarga calon pengantin pameget, keluarga besar Bapak Dedi Junaidi SPD almarhum kali Ibu Ai Wasila. Anu dipihurmat, keluarga besar, keluarga calon pengantin istri, keluarga Bapak Yaye Suta Permana kali Ibu Dede Yuningsih. Para sepuh, pini sepuh, Bapak Ibu, para wargi sadayana, anu sami rawuh sadayana, anu kusikirim dihormat, insya Allah dimuyakin ku Allah subhanahu wa ta'ala. Simkuring wasa pun dewa MC. Alhamdulillah kapetok janten panata calagara. Mewakilan keluarga besar, keluarga calon pengantin istri, keluarga Bapak Yaye kali Ibu Dede. Langkung tipayun Bapak kali Ibu Ai, keluarga calon pengantin pameget. Hapunten bilih panampian ti Bapak Yeye kali Ibu Dedeh, tebih tina titi surti nastiti, anggang tina tata subasita, tetiasa kacalikeun sadayana kalayan tumanina, hatur punten. Mugia Bapak Ibu saribit sakeluargi, landung kandungan layar aisan, tawakup anu ditedah. Daya pamasadan anu dipamrih, nedapang dedel doa tisadayana. Mudah-mudahan ieu calon panganten pameget baris ngadau ngejatuh rami kacampang isi, sing aya dina kasinugrahan. Langgeng lumanggeng abadi janten keluarga anu sakinah mawadah warohmah. Barokallahu laka wa baroka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Amin ya robbal alamin. Atu simkuring, moal seueur gundem catur anu kipeh hatur. Sumangga urang buka wae runtuyan acara akdu nikah ku ngaoskeun basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak, Rabu, Ibu, saderek sagoagi anu sami hadir di pantepatan. Tos janteng kailaharan di tatar Sunda sateuacan acara pokok akdu nikah di kawitan. Tangtosna sok diayakeun heula seren tampi atapi seren sumeren. Sokomo sumpingna Kang Iza kaya patepatan dengan ukur kepat endang ngagandang sorangan tapi diwuhuh ku keluarga anu sakieu ngaleut ngengkeuy ngabandeleut nyembat-nyembat nyatang pinang. Sumangga kawa wakil anu disepuhkeun ti keluarga calon pangantin pameget anu kalintang ku simkuring dipihormatna Bapak Ustad Misbah Nurfalah kanggo ngadagukeun jejer lisan pamaksadan. Sumangga dihaturanan. Alhamdulillah rabbil alamin, ngahaturkeun nuhun anu kalintang kusimkuring dipihormatna Al Mukarrom, Al Ustad, Bapak Ustad Misbah Nurfalah anu paratos ngadegkeun biantara pamaksadan. Mawakilan keluarga besar keluarga calon pangantin pameget. Lain lantung tambuh laku, lain lunta tanpa seja purwa anu dimaksad. Seja ngaitkeun janji pasini, manjangkeun simpai babarayaan. Sakeser daun satangkal, sabungkus bareng jeung bungkusna. Seja masrahkeun ieu calon panganten anu sakieu gagahna, cep Iza namina kalih cacanakanana. Kumaha waleran ti keluarga calon panganten istri. Nu alhamdulillah Bapak Yeye kali Ibu Dedeh parantos ngawakilkeun
kasepuhan ti calon panganten istri kanggo digedekeun biantara panampian. Nalangkungan anu kusimpul di hormat Bapak Haji Oma Sabadesa kanggo ngadukeun biantara panampian. Semangga di haturanan. Alhamdulillah di alamin, ngaturkeun nuhun ka pangersa Bapak Haji Oma Sabadesa anu panatos ngadukeun biantara panampian ngawakilan ti keluarga besar keluarga calon panganten istri. Naon rupi anu disanggemkeun ku pangersa? Alhamdulillah parantos ditampi ku kasepuhan wawakil ti calon panganten istri. Gituna sakumaha kawuningan sadayana? Rehna dia kita ayeuna Kang Iza baris di baris kadahuk ngajatuh rami ka Neng Laila Permatasari dinten Minggu atau nepi dinten Ahad kaping 6 September 2020. Anu sanggemkeun ku pangersa ti panganti perwakilan panganten pamaget saurna teh henteu jingjing teu bawa tapi katawis ku sadayana sakitu angkaribungna ku babawaan. Urang nincak kacara salajengna maurupi panampian tinampan cacandakan atanapi tawis socak kagegelan anu disagakeun ku keluarga calon pangantin pamaget baris dipasrahkeun ku ibu ti Kang Iza, ibu Ai Wasilah sareng ibu Dedeh Yuningsih tiasa sakedapan kanggo ngadeg heula sakedap sareng Kang Iza oge sami ngadeg